dosa-dosa anu zahir manu kadele ku urang kuari dosa teh hartina nujulayaan jeung parentah Allah Subhanahu wa taala nu kitu ngaranna dosa tinggalkeun urang mapan kuari nu diparentah ku Gusti Allah teu dilaksanakeun nu teu diparentah dilaksanakeun dosa malulu urang leletikanana urang di hareupeun imah isuki-suki bae mantes mandi bari ngarokok aya kopi di hareup nu merena pamajikan urang cek pamajikan anak bari diuk di sisi haji ke kamana teh seur bededelan tuh nu liwat loba jasa cakeun eta nu liwat loba jasa neleukeun karyawan tuh itu mah rada bagus tuh budak tuh cakeun mah meureun teu dosa eta ngomong kitu teh neulekeun kos kitu tah eta ya Allah ya Rabbi yang geus kolot umurna 60 tahun